Macet panjang karandapan di jalan Anungal Cucu Kagebrang Tol Cileunyi Kabupaten Bandung, Poe Sabtu, Isuk-Isuk. Kendaraan Anungal Dedeg di Jakarta, ke Sumedang atau Garut, Kapaksa, Kudungan, Tai. Sanajan operator Purbalenyi, Ngges, Muka, Ken, Sab, Puluh, Gardu. Dina Emprona macet karandapan Dina Poyan Kedua Lebaran. Lantaran rea warga lokal Anumarudik Turta Wisatawan Anungal Cucu ke tempat wisata. Anrian Pattali Marga Kawilang Panjang tembonggururu ka Gerbang Tol Cilunyi Kabupaten Bandung, saprak Taudalapan poe Sabtu isuk isu. Macet Tirong Kerandapan lewihti 5km, Baluar ngaja na jumlah kenaraan anu Sujang ngadegdeg ka Garut atawa Sumedangdina poyan Kadual Lebaran. Etta macete karandapan Ballukar .000 wargagammanfaatkeun poyan ka2 lebaran, piken ngajug juga tempat wisata di jalur Pakirlan Kawa Pangandaran. Liantikkitu reakeneh warga lokal Anu Marikajalur Pakirlan ngajug juga Garut Tasikmalaya atau Sumedang jeung sabudeenana. Piken ngkulan macet PT Jasa Marga genyiapkeun gerbang kaluar darurat di K 148 anu Perna dilawak gede Ba Kota Bandung. Tito Alpur Balennyi macet Oke okay, karena depan di Ja Artri sapanjang Ja utama Cunup nganjung juga cirenyi katut Semendang Andrian Paali Marga karere Anana motor Juanana Kurniawan Bandung TV